partisipasina alhamdulillahirabbil alamin. Diakhiri rombongan penganten dipimpin ku Pak Haji. Oh, hatur nuhun. Alhamdulillahirabbil alamin. Hatur nuhun Ibu. Hatur nuhun. Eta seengna moal dipasikeun ka parura. Mere kaki heula mah di dinya. Kaki heula dikuleuin. Dek mulakeun domba acara Cina Garoha. Oh itu mangga. Abuskeun ka jero. Hey. Atur nuhun ka warga masyarakat RW 08 Cinagar. Atur nuhun ka Bapak Ketua RW-na.